Sampurasun Barai Cakra. Sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, midangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Jurewa cunung kibuyut tebleng maju dina raja ngagunakeun jurus banyu panglulu mangrupa jurus kagenep ulin karuhunan. Dina nyingkahan panarajang lawan harita sandika, dina gerakan ngadalik degna jadi lebih cepet betan tadi. Sabab kibuyut tebleng ngalakukeun panarajang anu seuri susul sangkan bisa nutup ruang gerak nu jadi lawan. Tapi Sandika mampu ngimbangan runtuyan panarajang anu jadi guruna. Samukyuk dalikdeg, dalikdeg, plos. Samukyuk dalikdeg, saronton, plos. Dua kali panarajang kibuyut tebleng anu selih susul bisa disingkahan ku Sandika. Kajadian saterusna Sandika anu males narajang. Dalikdeg, saronton, samukyuk. Panarajang leungeun katuh Sandika ngarah kana dada lawan. Kibuyut tebleng ngagiwar bari ngabendung panarajang lawan. Sabuk hiuk kiwar, hiuk dukeus. Samemeh Sandika ngadalik deuk kadorong munur ka tukang balukar panarajangna nu dibendung. Harita Sandika masih kene sempet rek kajejeg hulu angin lawan. Tapi kibuyut tebleng jingkrak kagigir. Jejekan Sandika teu kena kana sasaran. Set hiuk cingkrak plos. Jari jeug. Kibuyut tebleng ngajarig jeung ka tukang, sedengkeun Sandika ngadalig deug munur ka tukang salengkah. Kibuyut tebleng jeung Sandika marancukeun ditangtunganana. Giliran ilaing ayeuna anu kudu terus maju narajang surika euy. Kudu bisa ngasupkeun panarajang kena kana anggota badan dewek euy. Sabab dewek ayeuna bakal ngagunakeun jurus paku bumi euy. Jurus pamungkas ulin karuhunan karitingga sakali deui ilaing bisa ngasupkeun panarajang kena kana sasaran surika euy. Eta hartina ilaing lulus tina ujian jang euy. Urang sobaan weki. Bila kue latihan berang jeung peuting kaya hasilna mah ki, oh lumatak sok. Kumaha dimimitan ayeuna ki? Oh sok jang euy. Dilain kalah ka ngajakan heureuy surika. Hasok narajang ngagunakeun jurus balaga digdeg anu paling ampuh surika, sok. Untung asa-asa ceuk dewek oge bisa rek ngagunakeun kakuatan tenaga lapis anu sapinuna teu nanaon surika, sok. Sandika ngalaksanakeun parentah anu jadi guruna. Sandika ngagajeng luncat anu saterusna ngadalik deuk sakapeung nyolontor dina mangsana maju narajang. Kuaculong dalideug. Dalideug. Salonton, sawuhiuk. Panarajang Sandika dibendung ku kibuyut tebleng anu teu ingkah di tempatna sabab ngagunakeun jurus paku bumi. Sawuhiuk nukeus. Hiuk, opuk, dalikdeug, keus. Sandika ngadalikdeug munur ka tukang. Sedengkeun kibuyut tebleng tetep mancuh dina tangtunganana. Hehehe, sok cobaan deui jang euy. Cobaan lebihkeun ka tilu kali surika.
Mun geus tilu kali narajang masih can bisa ngasupkeun panarajang ilaing sarwa jeung acan lulus. Hartina Surika euy, lila keneh meureunan bisa panggih jeung Rasanti teh. Sandika sayaga deui diri pikeun maju narajang ngagunakeun jurus Balagadigdeugna. Kuacilong darigeug salontod Kaligeug sabuk hiuk datang di panarajang Sandika dibarengan ku parobahan tata gerak anu ngandung pancingan jeung gerak tipu. Tapi parobahan tata gerak anu dilakukeun ku Sandika bisa kabaca ku Ki Buyut Debleng. Panarajang Sandika harita dibendung ku Ki Buyut Debleng sabuk hiuk kedukas Kaligeug. Sandika ngadaligdeug deui mundur ka tukang. Ki Buyut Debleng tetep pancuh dina tangtungan ana. Ngan kari tinggal sakai deui ilaingna rajang teh jang euy. Mun masih kene can bisa ngasupkeun panarajang teh asabong deui Surika. Lila deui atuh rek panggih jeung anu dipika cinta teh jang. Ulah saukur ngandelkeun jurus jeung tata gerak wungkul jang euy. So, cek deweke kudu bari jeung ngagunakeun otak jang euy. Sandika musrekeun panetepna ka Ki Buyut Debleng bari harita nyarita. Kudu ayeuna mah Ki Surika kudu bingasupkeun panarajang. Alah, alah capek oge Ki. Oh, wajar. Sok. Sing bener sebenarnya puseurkeun. Sok, tanaga jeung pikiran teh puseurkeun. Surika kudu bisa ngasupkeun panarajang Ki. Curelat. Sandika ngacurelat kagunakeun jurus Bayu Panglumpuh ulin karuhunan digabungkeun jeung jurus Balagadigdeug. Kacepetan gerak dina ngadaligdeug jeung nyolontoda jadi leuwih cepet tibatan tadi. Curelat. Daligdeug. Salonton. Sawuk. Hiuk. Panarajang Sandika dibendung diku Ki Buyut Debleng. Sabuk hiuk gedukas. Panarajang Sandika rentas dewe dibendung ku Ki Buyut Debleng. Tapi sameme Sandika ngadalik dekat dorong menur ka tukang, harita ngayakeun tata gerak pancingan. Hartina harita suku katuhu Sandika rek najong iga burung lawan waktu Ki Buyut Debleng ngagerakeun dengan katuhu leungeun kencana rek ngabendung tajongan lawan harita Sandika ngarubah tata gerakna. Ningali ecelah lolongkrang kosong harita panarajang leungeun katuhu geus teu sempat dibendung ku Ki Buyut Debleng. Ngahantem kana dadana satusna Sandika ngadaligdeug bener ka tukang. Sat hiu cebrodas. Ki Buyut Debleng sok sanajan dadana kabeunangan ku panarajang Sandika tapi masih tetap mancuh dina tangtungarana. Ilaing pinter oge Surika euy. Kacepetan gerak ngagunakeun jurus Bayu Panglumpuh sarta ngalakukeun tata gerak pancingan anu ngandung gerak tipu. Akhirna ilaing bisa ngasupkeun panarajang anu kadua kalina Surika euy. Ilaing lulus jang euy lulus. Tina ujian jang euy. Dewek suka jeung sugem. Sabab ilaing geus bisa ngawasa sapiruna elmu silat Balagadigdeug Surika euy. Sandika mancu dina tangtunganana. Ngarengkukeun badana ka hareup bari ngalakukeun sembah di hareupeun dadana tu sarita. Hatur nuhun Ki Buyut, kemampuan diri anu kacangking ku Surika teasanes lantaran jasa Ki Guru. Upami taya perhatian jeung kanyah ti Ki Buyut mah. Asa pamohalan abdi bisa nyangking sapiruhna ulin karuhunan sareng ilmu silat Balagadigdeug. Ilaing tu kudu ngomong kitu jang euy. Dina sesa waktu jeung umur dewek akhirna dewek bisa nurunkeun ajen pangarti dewek ka ilaing Surika. Sakumaha nu geus diomongkeun
ilaing mangrupa murid dewek anu pamungkas surika. Dina poe ieu keneh ilaing kudu papisah jeung dewek jang euy. Ku dewek diculungkeun pikeun rumahku. Ingetkeun ku ilaing jang euy. Mun hayang mulang tarima ka dewek. Gunakeun ilmu silat ti dewek pikeun merangan tindak laku kajahatan jang euy. Sakumaha anu dilakukeun ku Sirawi? Kumaha kaharti jang euy? Sandika pasemona ngadadak jadi rada alung. Bet asa aya perasaan sedih kudu papisah jeung kibeut jebleng nu jadi guruna. Kaharti ki. Tapi Surika jadi asa berat oge kudu papisah jeung kibuyut. Malah ke Surika memastikan aya perasaan hanya akal ieu teh ki. Ilaing montong cengeng jang euy. Make jeung sedih pindah rek papisah. Geus jadi katangtuan hukum alam dina kahirupan mah Surika euy. Antara panggih jeung papisah bakal marengan dina nyurang ieu kahirupan jang. Naon dipake hanya kau ku ilaing teh jang euy? Dihanyakalkeun teh dihanyakeun ku Surika teh sarta dina mah samemeh papisah jeung anu jadi guru. Surika teh hayang nyaksian tepungna ki guru jeung Sirahawing ki. Sakumaha anu diharepkeun ku ki Buyut? Tapi nepikeun ka ayeuna eta harapan ki Buyut teh masih keneh tacan laksana. Eta anu masih keneh hanyakalkeun Surika teh ki. Oh, kan wae montong make jeung hanyakal sagarupa jang euy. Dewek boga kayakinan Sirawing geus leuwih seukeut jang euy. Dina hiji waktu manehna bakal aya datang. Bakal aya datang nampungan ka dewek jang euy. Sok sanajan dewek sorangan ge can bisa mastikeun ieu teh. Rek cicing di mana Surika? Jadi kumaha atuh Ki? Are masih can bisa nangtukeun tempat ka tumetep mah ka kampung kahulipan wae atuh Ki? Ilaing geus teu kudu mikiran dewek. Rek cicing di mana? Ayeuna mah ilaing mun boga karep hayang meunangkeun Mustika Tirta Talaga Warna. Samemeh makalangan dirunya kajabaraan leuwih hade ku ilaing laksanakeun heula eta karep jeung pamaksudan teh jang euy. Teu kudu ngarasa sedih pedah papisah jeung dewek. Anu penting keur ilaing mah laksanakeun. Amalkeun ajen pangartin kacangking ku ilaing. Keur kahadean ka sasama. Dewek ini teh heula jang euy. Hayang curilat. Ngan sakolepat jirim kibut debleng geus eueuh di tempat. Sandika narik napas panjang bari ngomong sorangan. Kangaranan kibut debleng geus nangtukeun sikapna anu saperti kitu. Emang semua bisa dihalangan. Mudah-mudahan we bener dina hiji waktu para wing bisa datang nepungan ke Buyut. Anti wayahna akang wawa ka nepungan ka kampung kahuripan anti. Sabab akang hayang bisa menangkeun heula Mustika Tirta Talaga Warna. Keur bekal akang dina mangsana engke urang makalangan anti. Engke dina waktuna urang tangtu bakal tepung geulis. Sing percaya. Sayalah aya reng hapan. Akang bakal tetep ikat cinta ka anti. Sandika nyelang ngareret kalebah saung nu dipake tempat cicing ku kibut debleng jeung manehna. Tempat bakal jadi catetan dina ingetanana. Harita Sandika leumpang mapai basisir pikeun ngalaksanakeun kana pamaksudanana. Nyatana meunangkeun Mustika Tirta Talaga Warna.
tunda anu kacarita. Caturkeun di paguron tapak naga sakti Ki Hambaraka beurang peuting meuseuh Guntara anu jadi muridna mangsa ngayakinkeun ilmu silat tapak naga sakti. Saperti biasa di pipir imah anu jadi muridna mangsa ngayakinkeun ilmu silat tapak naga sakti. Saperti biasa di pipir imah anu memang lahana lega. Harita Ki Hambaraka mah keur guntreng jeung manintin dariuk dina bangku awi. Sedengkeun Guntara keur latihan jurus sorangan. Ki Hambaraka anu harita keur cumarita. Jadi wayahna kudu tetep sabar tin euy. Amoe. Rangan dewek duana masih kene kengkong euy tin. Tapi kan kaina masih kini tacan aya wae tabib ahli tulang anu bisa mulihkeun ieu leungeun anu kengkong euy. Dewek kitu bisa laluasa dina mangsana ngekeupan nu jadi pamajikan. Amoe. Sigana mah kawilang jarang. Tabib ahli tulang mah kakang. Jadi nya urang daguan we. Sanu terang isuk pagi toma tabib ahli tulang bakal aya datang. Anu penting mah kakang Hambarakana we sing tetep semangat dina ngalatih sargun. Nah isi lai amoe. Dewek memang kudu terus meuseuh si sargun tin. Manehna kudu nepikeun ka bisa ngawasa ilmu silat tapak naga sakti tin. Geus waktuna si sargun boga kamampuan ilmu silat anu bisa dianalkeun. Sabab dina kayaan sapasang leungeun dewek kengkong kawas kieu jelas. Dewek ngabutuhkeun bantuanna si sargun. Nah sih dah. Awe, maninti nyelenggaret merhatikan kelabah Guntara anu keur latihan jurus. Geus kitu nutup kaki Hambaraka terus nyarita deui. Katingalin Mas Sargun teu boleh sumangatin latihan anak kakang. Kitu nate lantaran manehna boga tekad jeung sumanget anu kuat pikeun jadi murid anu bisa dianalkeun ku kakang Hambaraka. Oh gitu. Anu bisa ngabantu kanu jadi guru na kakang. Sabab bisa wae nu dina hiji waktu aya nu datang nganun teh ngalakukeun kaributan tempat urang kakang. Amay. Oh pamikiran dewek ge memang gitu entin euy. Anu matak si sargun ku dewek teu dibere waktu sapoe ge keur eureun latihan. Ki peuting latihan ngaronjatkeun kakuatan talaga lapisan. Atuh ti beurang latihan jurus tapak naga sakti. Aduh eta beuting beuki katingali melandungna ayeuna entin euy. Tapi najan beuteu ngagedean entin malah katingali asa beuki tamah geudis euy demplu. Duh beda nu keureuneuh mah euy cahayaan beungeut teh entin. Pun pada deket kita, dewek sok langsung we. Hayangnya keudeung cin euy. Si kakang Hambaraka mah kana kitu wae ari talente. Anu masih kene teh kaharti ku abdi mah kakang. Tuk nepikeun ka ayeuna masih kene tacan aya jago atawa jabara anu bisa menangkeun hadiah kakang. Mawa babatangna si Jaka Wanara. Jadi cek abdi mah ku sargun kudu didatangan deui jalma-jalma anu ditah ku sargun. Nah memang masih kene tetep disebarkan beja eta sayembara teh. Nepikeun ka ayeuna sabab sanu terang dina ngembarkeun sayembara teh ngan saukur cukup ku sakali. Kitu maksud abdi mah kakang Hambaraka. Amoe. Aya beneran oge tah caritaan tentin oi. Kabeneran si sargun keur eureun heula latihan jurusna. Urang geruan sina ka dieu tah si sargun teh.
Ki Hambaraka ngaguruan Guntara anu karek latihan jurusna sanggeusna dua balikan ngalatih jurus tapak naga sakti sakuma anu geus dicontoan ku anu jadi guruna. Guntara diguruan ku Ki Hambaraka gancang harita datang nyampeurkeun. Guntara diuk dina batu dihareupeun Ki Hambaraka. Dihareupeun Hambaraka jeung maninti nu dariuk dina bangku awi. Neuteup ka Ki Hambaraka nu jadi guruna harita Guntara tos carita. Punten pangaresa. Bade aya pikir sanaon nyauran abdi teh. Padahal abdi masih kene bade dua balikan deui latihan jurus teh. Mung ari nuju semangat latihan terus diajakan heula ngobrol teh engke upami bade latihan deui teh. Duh. Janten sok rada kilang semangat di pangaresa. Janten punten, punten ulah lami teh ngajakan ngobrol na pangaresa abdi nuju semangat ya teh. Amoe. Si lain montong make jeung nya cape kawas kitu sia teh. Kangarana nu jadi guru ngageroan mah entong boloning ke latihan guru sia teh. Najan keur nyatu ge kudu datang nyampeurkeun. Nah, silahin amoeng. Kasok omongkeun ka nya Nintin. Anu tadi caritakeun ka dewek teh. Manintin neuteup ka Guntara terus nyarita. Kieu Sargun. Engke sore mah mentingkeun kudu didatangan deui. Jalma-jalma nu dibere tugas pikeun ngembarakeun saibara teh. Nah, ngembarkeun saibara teh ngan cukup sakali harita wungkul dina harti santragan atawa nepikeun kayeuna eta beja teh masih keneh terus diembarkeun. Lainna naon sabab nepikeun kayeuna kabuktian masih keneh eta can aya jago atawa jawara anu mawa babatangna si Jakawanara. Janten masalah eta anu bade diobrolkeun ku pangaresa teh. Punten, punten ye. Ngeunaan masalah eta mah sakaterang abdi kitu pangaresa nya. Dugikeun kaina oge eta empar teh baris terus disebarkeun kitu pangaresa. Janten punten ye. Ngeunaan teu acan aya anu sumping ka dieu mawa babatangna si Jakawanara. Rupina mah teu acan aya jago atawa jawara anu mampu ngungkulan ajen pangartina si Jakawanara panginten pangaresa. Punten, punten ieu. Ieu mah minangka dugaan abdi kitu pangaresa. Manintin terus nyarita deui. Nyaho salahna engke sore jelang heula we atuhgun panggihan jalma anu dititah ngembarkeun beja teh. Jadi teu bisa cukup ku sakali, Gun. Ngembarkeun saembara teh. Kudu terus dibeja-bejakeun. Nyeta ku cara kitu mangka jago jeung jawara anu makalangan di dunya kajawaraan, kitu dijago anu tacan turun gunung kangaranan ngadenge embaran saembara. Pasti pada kabita hayang hadiahna. Nyeta sakotak emas perhiasan jeung batu-batu mulia anu mahal hargana, Gun. Jadi engke sore mah saregun jelang heula we manggihan jalma anu ngalaksanakeun perintah urang, Gun. Sumuhun sumuhun, mangga mangga mangga. Mangga upami kitu mah pangaresa. Punten ye pangaresa, tenang we lah. Engke sonten abdi bade meriogikeun nepangan jalmi anu dipiwarang teh. Janten upami kitu mah punten ye. Ngeunaan embaran teh kedah dihangkeutkeun deui pami kitu mah nya. Ari sirai. Nyaho. Kudu terus we diebarkeun sargun euy ngeunaan saembara mah. Dewek boga kayakinan dina ahirna mah engke bakal aya anu mampu ngungkulan ilmu silatna si Jakawanara euy. Hanu saterusna mawa babatangna si Jakawanara ka dieu. Napikeun ka iraha ge aing mah dendam, geus dendam. Ayah, kokol aing dua nana kengkong sargun. Kokol aing kengkong ku si Jakawanara si kurang ajar teh. Anu matak si lain montong samogol gun euy. Kudu bener-bener bisa ngawasa ilmu silat tempat naga sakti sampai duna gun euy. Ayah.
ngenain kengkong. Duh, punten-punten pangarsa. Ngenaan masalah itu amat jelas. Tos jai tekan abdi pangarsa. Janten pangarsa ulah kagungan emutan. Abdi bakal samogol dina hartos teu tiasa ngawasa sapinuhna ilmu silat tapak naga sakti. Punten ye. Abdi sanes ngagulkeun diri sorangan pangarsa. Namun kauning aku pangarsa oge, abdi siang wengi teras, terasan latihan. Abdi rada kasinggung pawi pangarsa kagungan anggapan abdi bakal samogol dina mangsana ngayakinkeun ilmu silat tapak naga sakti. Selain montong make jeung kasinggung sagarupa sate koprok. Dewek malain boga anggapan sering bakal samogol, dengekeun urus sate. Amuing. Tapi ulah nepikeun ka kitu maksud dewek teh, kawanti-wanti ka Selain koprok sate. Neh Selain, amuing. Hartina dewek mah ngingetan ka Selain sargun. Bener teu cin? Nya bener kitu ka kahambaraka. Jadi sargun ulah rek salah harti. Malah sakuduna mah sargun bisa ngahargaan kanu jadi guru. Sok sanajan dina kayaan sapasang leungeun seperti kitu tapi masih bisa merhatikeun jeung nurunkeun ilmu ka sargun. Jadi mun geus bisa ngawasa sapeuna ilmu silat tapak naga sakti mah sargun ge dina makalangan di dunya kajawaraan teh geus boga bekal ilmu silat anu leuwih ti cukup. Kadengekeun ku Selain sakoprok. Eta caritan tiba majukan dewek saya sargun. Ayau. Jadi nu dilakukeun ku dewek ngalatih Selain beurang jeung peuting teh ngaras Selain jadi murid anu bisa dianalkeun kitu sargun. Nah Selain amuing. Dina kayaan keur kitu, si Bibi anu ngabantu harita datang guragiru nyampeurkeun. Sanggeusna deukeut eta wewe koloteh terus carita. Aduh. Pangapunten pangarsa, itu aya tamu anu paling tepang sareng saya pangarsa. Mung matak aneh eta jalma teh pangarsa. Nah aneh kumaha kitu maksud maneh teh, Omi? Ha? Sumuhun nganggo baju sarwa hideung kitu pangarsa. Sirah sang beungeutna ge sami katutupan kain hideung. Anu katingali teh saukur gular gilerna. Panon we pangarsa. Mungkina tonggong mereka daplok. Sakatelang emak-emak sanis pedang. Eta mana mung samurai pangasa. Mungkina nyelusna kitu. Campur basa sunana oge. Siana masa es jagoti urang. Eta mah pangasa. Manintin ngaret kaki hambarakan menjadi salakina. Baitus nyarita. Nah sah eta tamu anu datang. Hayang tepung jeung katang hambarakatenya. Mun seug mah Omi saperti kitu kayanana. Moal buat jagoti Jepang disebut ninja teh sigana mah Kakang. Narek aya naon datang ka dieu nya? Oh, bener sigana mah jago silat teh Jepang disebut ninja teh nintin euy. Amuing. Mangga jagoan hari dieu din ku dewek teh dipanggil heula. Ki hambara ka jeung mah Omi terus arindit. Da